المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله. Sesuai makalah anu tos kalangkung sahabat jalmana anu tos ninggalkeun kana perkara haram fil mad'um wal malbus wa ghairiha wa kalal halam safat fikratu, maka bakal bersih pemikiran kana dadamelan Allah. Sehingga wadzalika bi anta amala wa tadabbaru bi aqlihi, bisa ngagunakeun pemikiran. Nah, bersyukur bahwa orang diberi pemikiran, diberi akal, sehingga akalna dipakai mikir. Tah eta min jumlah lamun jalma berpikir otakna, berpikir hatena, berpikir rohna, berarti berpikir kana naon. Wa tadabbaru bi aqlihi annallaha khalaqahu, sa'nyana Allah ngadamel urang, ngadamel makhluk di mana asalna fir rahmi, dina alam rahim. Sesuai itu kamari alam rahim teh tos terbentuk tilu alam, malahan opat alam. Alam pertama di dia dibejakeun min nutfah, asal tina cai mani. Tuh, min nutfah cai mani gitu. Lamun bahasa Indonesia naon? Sperma. Bahasa Indonesia mani cai naon? Bahasa naon? Bahasa Inggris terpecut. Asalna tina cai mani. Sadayana mah turunan Nabi Adam, sadayana didamel ku Allah tina cai mani. Kecuali Nabi Adam alaihis, khusus Nabi Adam min turabin, maka diaranan Adam ay adimut turab, tanah anu dicampur, aya tanah nu liat, aya tanah nu koneng, aya tanah nu putih, aya tanah nu coklat, aya tanah nu hideu, maka bercampur bau tanah tanda keturunan dari bercampur bau. Aya nu koneng bae, aya nu hideu bae, aya nu geuneung bae, kan kitu. Tanda eta bahwa Kangjeng Nabi Adam min adimut turab, tina percampuran tanah. Tanah di mana campur? Tanah di bumi, tanah di surga dicampur. Nah, ai urang mah min nutfah, anak incuna mah didamel tina cai. Setelah tina cai mani, summa ulqa faja'alaha ulqatan. Jadi setelah tina cai mani ulqa jadi darah, segumpal darah. Tina cai jadi darah 40 poe, summa ulqa. Setelah 40 poin kedua summa mudghah, jadi daging. Summa mudghah, summa khalaqa minha lahma, maka setelah cai mani, darah, daging, lahman mulus kabeh jadi daging. Mulus bae jadi daging. Mantap wajar daging mulus mah mahal. Gitu hargana. Daging naon daging mulus. Nah, summa lahman. Jadi naon apakah langsung ku Allah dijadikan atau ada proses. Nah, proses 40 hari pertama caiman, 40 hari kedua jadi darah, 40 hari ketiga jadi daging. Jadi daging masih bercampur darah. Nah, masih ada campur-campur darah. Begitu entos 120 poin lewat nembe sumalahman mulus jadi daging. Daging bae tah. Jadi toh tos teu aya kentelan-kentelan darah. Setelah jadi daging wa Uthman dibere tulang. Tuh, karak dibere karak ke tulang. Wa arukon nembe setelah tulang wa arukon dibere otot-otot, urat-urat kecil. Tuh, gitu prosesnya. Setelah arukon wa aqsoban. Wa aqsoban eta doang ieu lah naon namanya? Sendi-sendi. Sandi-sandi tadi nama tulang, tidinya aya sendi-sendi. Tulang rusuk. Aqsoban teh sandi-sandi, sadena sandi. Jadi tina kaki aya sandi, sendi-sendi. Tina tangan aya sendi. Segala tulang-tulang pasti aya sendi. Kunaon karena naon tidinya? Karena dikembalikan karena ciptaan Allah di manusia tidak terlepas dari 4 unsur.
Darah sami unsurna opat. Angin unsurna opat dina kitab sanes. Angin aya angin rihul aswad, rihul abyad, rihul asfar, rihul ahmar. Aya angin nu hideung, aya angin anu koneng, aya angin nu beureum, kitu. Aya angin anu putih. Aya angin kitu. Saha? Jadi tina opat. Persis dina manusia darah ge aya opat. Adam ala arba'atin, darah sami. Darah putih, darah koneng, darah hitam dan darah merah. Namun darah biru keturunan. Jadi gitu. Tak nyarioskeun darah. Itu terlepas al-anasir arba'atun, unsur manusia ciptaanna di dalam tubuh opat. Angin ge opat. Kebutuhan manusia tubuhna opat. Angin, api, tanah, air sama. Karena unsur itu tidak terlepas tina nu opat. Al-anasir arba'atun. Setelah Allah ngadamel kunaon sim kuring nyarios aksoban. Nah, aksoban tadi aya sendi-sendi. Karena di dalam sendi tidak terlepas ada darah putih. Darah putih. Sok lamun tingali dina embe dina keposok aya darah putih naon ngaranna? Sumsum. Sumsum. Nu disiarkeun darah putih. Eta sumsum paling nikmat. Sumsum embe, sumsum keposok coba ge dina kakina. Gitu. Pokoknya darah-darah putih ge lah disiarkeun. Wa asoban dina segi-segi sendi-sendi. Setelah ku Allah didamel uzman wa aruqan wa asabun wa syaqqat laha sam'an wa basaran wa a'dha'an, maka ku Allah dibuka ke sadayana tina darah-darah jadi daging, daging jadi boga tulang, tulang boga urat, urat terus urat jeung tulang boga sendi, setelah sendi ku Allah dibere sam'an wa basaran, dibere pendengaran. Setelah pendengaran dibere penglihatan. Basar, khalaqallahu sam'a wal basara wal fuada. Nembe setelah dina ayatna, setelah Allah ngadamel pendengaran, ngadamel penglihatan, nembe wal fuad wal qalba, nembe Allah memberi hati. Nah, nembe mere hate nembe dipasihan. Wa doan terus anggahota. Setelah jadi ngarupa summa, maka summa di dia huruf atofna, berarti huruf atofna summa bitartibi bil fisal. Jadi setelah waktu terpisah waktu lama, artinya ku Allah didamel tulangna aya, uratna aya, sendina aya, wa antuan sadayana anggahota sam'an wa basaron. Nah, berarti tos sampurna 4 bulan ditiup ruh, sampurna 7 bulan. Nah, sampurnana 7 bulan. Sebab menurut ilmu fikih pang sakedik-sakedikna waktu ngandung 6 bulan. Setelah 6 bulan baru disebut 7 bulan sempurna. Terus sampurna dan 7 bulan. Setelah sampurna summa faedah lagi. Summa sahalal furuja lil janin min batni ummihi, maka Allah ngagampangkeun keluar kana nu dikandungna ku ibuna. Wa alhamahu jeung mere pangarti, dibere pangarti si orok teh. Pangarti naon? Irtido as-sajji, supaya mentil nyusu kana pentil susu indungna. Aya satu keanehan nu mana? Eta si ibu nu tacan ngalahirkeun mah, tacan ngalahirkeun pentil susuna tacan pecah, tacan keluar cek susuna. Tapi setelah ngalahirkeun ku Allah diberi kelebihan, pecah cai pentil susuna sehingga keluar cai susu di dinya. Batasan nyusuan sabaraha tahun? 2 tahun. Batasan 2 tahun. Ulah nurutan batur, ieu mah kuat pamajikan urang teu daek nyusuan anak. Ulah mending dibikeun kana susu sapi, wah enak teh. Ulah susu sapi, susu kepo bakean meuli.
ditanya alasan kunaon teu nyusuan anak embung nyusuan anak kunaon sebabna bising rayun pernah sing kuring naos kunaon teu nyusuan embung nyusuan anak mending kana susu mah meuli bae ditanya kunaon bising rayun cik abdi teteh mah teu boga harti ari orok nu tanagaan di pikiran bising rayun ari eta bapak nu jelas gede tanagaan teu di pikiran pokoknya eta nu ngarayunkeun orang mah 2 tahun kata bapakna mah terus 20 tahun deh untuhan deh wa ja'alahu fi awwalil amri bila asnani Allah ngajadikeun kana orok anu tos dilahirkeun ka alam dunya nalika keur nyusu bila asnanin teu aya untuan mimiti teu aya untuan sama sekali fa ambata lahul asnan ku Allah dibijilkeun dijadikeun diayakeun untuna tapi summa asqataha didayakeun deui ku Allah wa azalaha inda sab'i sinin ngan dileungitkeunna diayakeunna eta huntu nu orok nalika rek 7 tahun diganti untuna tu prosesna jadi huntu nu pertama orok keluar teu aya deui tuh engke diganti deui wa azalaha inda sab'i sinin summa a'adaha marratan ukhra maka dibalikan ku Allah setelah umur genep 7 tahun sehingga secara umurna pangkatna manusia nu tadi di bawah 7 tahun namina sobi gitu di bawah 3 tahun namina sobi di atas 7 tahun di atas 3 tahun namina tamyiz sampai ke batas 7 di atas 7 tahun tos tamyiz lewat tamyiz 7 tahun kan itu mendekati karena balik disebut murahi sampai mana batasnya sampai balik sehingga mendekati balik maka perintah Kanjeng Rasul ge murru as-sabiyya idza balagha sab'a sinin parentah ku anjeun anak-anak anjeun nalika umur 7 tahun parentahna wa idza balagha sab'a asyara sinin fadribuhu alaiha andai kata anak kurang 10 tahun teu daek salat teu daek ngaji fadribuhu alaiha gebuk sajik saya ngagebukna perintah Rasul kenapa harus digebuk karena perintah Rasul sebab andai kata kolot teu ngagebuk gara-gara teu daek salat maka engke jagana kolot ditagih ku anak digebuk cik dina hadis kudsina diriwayatkan ke di alam mahsyar ya Allah khudhi haqqi min abdi ya Allah candak hak abdi ti bapak abdi karena selama umur 7 tahun 10 tahun ka dia abdi teu salat teu ngaji wajar abdi teu rek salat teu rek ngaji karena cancen pernah digebuk sebab cacacan pernah dididik supaya sieun ka Allah sing horeng ngagebukna supaya sieun ka Allah supaya daek salat nu akhirna engke dibere kereteg hate ku Allah si anak mual ngalunjak sieun ka Allah itu perintah Rasul hukumna fardu kifayah fardu kifayah idza aqama ahadun saqatalah arju dalam artian salah sahiji orang tua baik ibu baik bapak kudu ngagebuk lamun umur 10 tahun kan itu teu daek salat selain daripada salat digebuk teu iya tuh sampai sejauh itu hukum Allah gitu. Itu asal gitu. Kupedah ngalobateun jajan digebuk atuh salah. Nah, laju ngagebukna ghairul mubaddi. Ulah sampai pukulanna itu sampai membekas. Komo aya cacat dina muka, aya cacat dina pingping teu beunang. Batasan mukulna pun ada batasan. Tituhur sampai ke handap. Di penggelangan sampai ke handap sehingga kolot baheula mah diasadiakeun tajir nya pernah pesugi baheula ditajir nah tangan ceplek itu ditajir laju kaki ceplek geus kunaon ieu ngebuk ieu nah hiji ieu kadua ieu karena paling tebal kulit eta kulit ieu jeung paling nakal di dieu pusat kenakal gitu
Atuh moal aya hikmah sadaya moal bae ku Kangjeng Rasul. Aya aturan lembungna jadi ulah nyiwit, ulah asal nyiwit dina beuteung atuh masak. Jadi ngebukna ge ada batasan-batasan. Sehingga dititah mukul ku Kangjeng Rasul ge ada tempat-tempat yang harus tempat jadi tempat pukulan. Namun teu daek salat gebuk gitu, teu daek ngaji gebuk. Teu nurut ke orang tua dalam 3 hal an wajib ngebukna orang tua. Pertama, teu daek salat, teu daek ngaji. Nu katilu, kadua, nu katilu lamun ngalunjak ka kolot. Sebabna wajib nurut jeung taat ka kolotna. Karena dina Al-Qur'an dibejakeun wa'budullaha wa la tusyriku billahi syai'an wa bil walidaini ihsana wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Jadi kusim kuring dipelajari Al-Qur'an sing hore aya 5 ayat setelah ibadah ka Allah wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a jitu ibadah anjeun ka Allah ulah musyrikeun anjeun ka Allah gitu. Wabil walidaini setelah ka Allah ka orang tuh wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah dipastikan dijadikan hukum ku Allah ulah sok sampai ibadah kasalian Allah wabil walidaini ihsan tuh sehingga diatur secara hukum fikih ge cik hukum fikih andai kata lalaki nah aya ya lalaki cik ibu bapana orang tua orang ya cik ibu bapak orang aing teu cocok ka pamajikan dia pisah dia wajib kita dipisah. Awas ente berat saking wajib taatna kanu jadi orang karena aya hadisna saha hadisna riwayat Al-Qamah asbabul wurudna man faddala ala zaujatihi lam yuqbal lahu sarfun wala atu sahabaya jelema anu ngabela pamajikanna ngaelehkeun indung bapana moal ditarima ulah-ulahkeun musuhna salat wajibna ku Allah moal ditarima. Kacaritakeun pandai sahabat Rasul beurang puasa penting ibadah pakaya loba sedekah loba tapi nalika deuk maut nauzubillahi min naon coba kejadian teu bisa ngucap-ngucapkeun syahadat-syahadat aja padahal ahli ibadah disusul kabeh sampai disusul ku sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman dikirim datangkeun Kangjeng Rasul ku sahabat teh kunaon ieu cenah aku mah teu bisa ngucapna naon-naon acan ieu cik Kangjeng Rasul ya Abu Bakar ya Umar ya Utsman ya Ali teangkeun ku anjeun kabeh coba naon nah barang diteangkeun bener ku kabehan ditalkinin teu bisa barang Kangjeng Rasul menang wahyu ti Allah kudu niangkeun ibuna nah ibuna teangkeun ibuna dikirim salamkeun heula ka ibuna ibu Al-Qamah apakah kula nu kudu datang apakah ibu nu kudu datang cik ibu Al-Qamah ahaku anta ya Rasulullah an tujaha atuh anjeun nu kudu didatangan ulah nu didatangan ku anjeun cik ibuna Al-Qamah nu akhirna ibuna Al-Qamah datang taom anak anjeun ayo bawa eta Kangjeng Rasul mawa kayu dibeuleum ya ibu ieu anak anjeun neuk dibeuleum ku kula neuk nanaonan Kangjeng Rasul cenah sebab sanajan paeh ge tetep bakal dibeuleum dina neraka samemeh dibeuleum dina neraka mending dikuari dibeuleum akhirna ibuna ngahampura sing horeng eta manehna eleh ku pamaji hah entah beruntung kurang mah pamajikan kurang mengerti daek ngabela ka ibu bapak gitu. Entah diriku urang pamajikan sarua paling bangga boga pamajikan sebelum dipinta terus ngarti ka orang tua urang sarua bae mertua ge cik manehna cik urang mah orang tua cik manehna cik urang mah mertua
sadarajat. Mertua, orang tua, guru sadarajat. Al abu ala salasatin, orang tua ada 3. Hiji mertua, nu kadua ibu bapak urang ngalahirkeun ka alam dunya, nu katilu guru nu ngadidik nu mengenalkeun urang ka Allah Subhanahu wa taala. Eta anu teu aya karomatna moal bisa diganti ku nama. Ulah dianggap eta mitoha. Doana mustajab. Gitu. Mitoha sarua bae. Orang tua sarua bae. Sehingga dina hadis musanes bainal walidain wa bainallah laisa bihijab. Antara orang tua dan Allah tidak ada penghalang. Sehingga ulah-ulah ngangkat leungeun karena kertek hatena bae ulah coba-coba. Mantap kata. Saking wajibna orang nurut ka orang tua, andai kata. Nah, tadi andai kata. Si orang tua nyuruh nyerai istri, aya contohna atuh aya. Saha contohna? Nabi Ismail alaihi salam. Nabi Ismail pertama ditolong ku Nabi Allah Ibrahim alaihi salam istrina. Pas datang tadi wah eta istrina buat bina-bina Nabi Ismail tu aya ngaku goreng Nabi Ismail alaihi salam istrina teh kumaha cik Nabi Ibrahim geus bejakeun bae ka salaki kumaneh kieu bae salam ti abah heuy kitu cik abah ge ganti bae pintuna hebat tuh kinayah ganti bae pintuna ulah eta nu akhirnya begitu datang Nabi Ismail salaki cing istrina aya salam cing aki-aki jang urang ngomongna mengaku bapak kumaneh cing gitu Nabi Ibrahim kumaha cing uluk salam ya laju kumaha ngomongna tah ganti pintu cing nah langsung haritakeun ditolak karena isyarat komo lamun menyuruh langsung. Kunaon sebabna sampai wajib bisi yang terang hikmah ya. Kunaon wajib taat as-saidah nganyerikeun seorang perempuan henteu. Justru orang hayang boga anak keturunan urang nu engke ulah sampai bijil tinu ngalunjak kanu jadi mertua. Pahamnya? Nah, gitu. Mantap. Lamun cenah bisa piwal saking kudu nurut-nurutna terhadap orang tua. Ulah lamunan. Santos dibalikeun ku Allah eta untuk wa ja'alallahu ta'ala afalal hamdi mutaghayyiratan min sigharin ila kibarin wa min syabin ila mahramin wa min sihatin ila saqim ila saqamin. Allah ngadamel kana tingkah abid anu berubah sebutna mutaghayyirah berubah nanti mana min sigharin ila kibarin ti leutik kana kolot laju min syabin ila hiramin ti muda kana tua ai umur syab menurut Imam Syafi'i umur syab eta ti mulai terhitung 17 tahun pemuda ila salasin wa isnama sanatan sampai 32 tahun eta disebut muda. Jadi sampai 32 tahun mah di umur 17 sampai 32 tahun disebut muda. Di umur 33 kaditu eta disebut syekh, disebut tua. Komo 40 kaditu. Ila hiramin wa min sihatin ila saqamin tina cager kana muriang. Malah wa qaja'alal 'abda kulla yaumin yanamu wa yastayqazu. Allah ngadamel kana abid, kana hamba, kana makhlukna tiap poe aya waktu sare, aya waktu huda, wa kadzalika syu'uruhu wa azfaru kitu deui rambut ge berubah. Berubah tina perubahan
ti aliran hitam karena aliran putih itu berubah gitu. Dari masing-masing alam, masing-masing aliran gitu. Min surwaz baru gitu deh kuku gitu. Kullama saqata minar ja'ila makana kadzalik. Kitu deui bila mana ragad tumbuh deui rambut ge. Kadzalikal lail wan nahar yatana wabani. Kitu deui beurang jeung peuting berbulak-balik kullama zahaba ahaduma faja'al akhar bila mana datang hiji lempang hiji datang beurang lempang datang peuting lempang kitu. Dari kitu pergantian. Sarua sames komar bintang mega motor hujan bila mana datang salah sahiji datang leungit anu hiji datang nu hiji leungit anu hiji datang panon poe leungit bulan datang bulan leungit panon poe gitu. Datang hujan itu teu aya rahat datang rahat teu aya hujan gitu. Sesuai jadi artinya bolak-balik kitu deui mega sagala waktu aya waktu leungit kitu deui bulan waktu moncorong yang mahiku keur bulan nyorot keur redup bulan ge mata poe ge kitu sarua bae keur nyorot itu mata poe keur ceudem aya mah aya mata poe artina lamun keur nyorot caang semayan mahiku kitu nyorot kemarin bulan keur nyorot menyulung caang kabeh kitu sehingga sampai sampurna kitu deui aya gerhana mata poe gerhana bulan wa kadzalikal ardu takunu yabisatan summa eta yen butuh kitu deui bumi ge terkadang baseuh bieu terkadang garing taneuh gitu bieu jadi taneuh lumpur jadi bieu. Tujuanna Allah ngadamel anu teuas anu bieu nu bieu mah teh bisa dipelakeun kanggo naon yan butullahu nabat Allah gitu ngadamel dina taneuh nu eta supaya tumbuh dina taneuh nu teuas mah moal kae nalika geus tumbuh taneuh ge jadi teuas kitu kakawasaan Allah geus sadayana falladzi qudira ala zalika kullihi qadirun ala ihya'il mauta ba'da fana'ihim fil ardi geus eta sadayana qudira ditakdirkeun ku Allah bahwa ngahirupkeun jelema nu tos mautkeun jelema anu hirup itu eta kakawasaan Allah fa'alal abdi ayyubiral fikra fi dzalika hatta yaqwa imanuhu bil ba'si ba'dal maut maka wajib kana urang sebagai makhluk ayyub sirul fikra supaya ngalobakeun tafakkur dinaon dina dadamelan Allah nu tadi bahwa urang samemeh kolot budak heula bahwa urang memeh kuat lemah heula santos lemah dibere kuat deui itu lemah berleutik mah dibere bedas ngagedean kuat geus kuat dibere lemah deui ngakolotan tuh gitu mimba di kuat dhafin mimba di dhafin kuat gitu. Eta sadayana supaya jadi tafakkur, jadi pemikiran bahwa sadayana dadamelan Allah. Tujuanna hatta yaqwa imanuhu supaya kuat iman urang bahwa segala sesuatu anu teu langgam sadayana ge fana, sadayana ge rusak. Bil ba'si ba'dal maut urang keur hirup. Nah, terhirup terus di maut terus dihirupan deui dihudangkeun ti kubur tanu eta mah moal maut mah langgeng eta moal maut mah berarti maut dengan sakali hirup ayeuna ye urang di maut terus maut dihudangkeun deui tak disebut ba'ats hudang tina kuburan eta ngajadikeun dalil sanyana Allah bakal ngahudangkeun tujuanna wa yujazihi bakal ngabales amal-amal urang keur hirup waktu di dunia gitu fa'ala qadarin quwwati imanihi bidzalika yajtahidu fit ta'at wajtinabil mukhalafatil syar'i
maka wajib ngimankeun kana takdir anu tos ditakdirkeun ku Allah. Tujuanna supaya kuat iman urang, tujuanna kakunaon supaya bener-bener bahwa urang neuk ngalaksanakeun taat ka Allah Subhanahu wa taala. Wajtinabil mukhalafatil syar'i, jeung ngajauhan anu nyulayaan kana hukum agama sesuai cik mula sahabat jelema anu ninggalkeun haram jeung ngadahar nu halal, pasti pemikiranna, otakna, akalna bakal bersih. Bersihna mikiran anu tadi bahwa urang samemeh dijadikeun ku Allah sagala sampurna model ayeuna sing horeng ku Allah diproses heula tina cai mani, tina darah, tina daging, nembe dibere tulang, nembe dibere pangdenge, pangningal, hate, supaya hate urang, otak urang, napak urang kana sadaya dadamelan Allah sagala ge tos ditakdirkeun ku Allah Subhanahu. Nu tujuan pemikiran urang, otak urang, akal urang, tenaga urang digunakeun supaya kanggo ibadah ka Allah Subhanahu. Sanajan tenaga urang bau ngabelaan ngangkat karung sagala ngabelaan hayang bisa napakaan anak pamajikan atuh sarua ibadah eta ge. Ngaluarkeun kesang ngabelaan hayang bisa maraban anak istri atuh sarua. Eta kesangna jaga jadi saksi bahwa manehna pernah ngaluarkeun tenaga sampai keluar kesangna hayang bisa nganafkahan anak pamajikan. Wallahu a'lam bishawab wal maqalatu tasi'atan. Wallahu